Mana ini nomor si Amin? Oh, iya nih. Nah sih ya. Nari ya nelpon. Eh, naon? Halo. Halo, Bro. Ya naon bro nelpon? Si Narion. Padahal mah aing keur teu sibuk ya. Terjadi ah, Bro. Dih, nah teu jadi. Geus lah ngomong we. Kos jeung saha wae. Kieu bro, hutang maneh nu tahun kamari goceng akhirnya dibayar. Halo? Halo? Bro? Naon bro teu jelas? Nyala gore bro. Halo? Halo bro? Bro? Halo bro? Halo? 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 Sial lagi dipaehan padahal sinyalna alus dah. Pasti pura-pura we sinyal ieu mah meh hutang teh dibayar. Awas pek minjem deui moal dibere ku aing lah. Aing keur boke oge. Mana kunaon Min? Ngontos bucat kitu. Urang bingung Gun. Bingung kunaon? Urang teh butuh duit. Jangan ada mantan urang. Mantan urang kamari cilaka, sukuna teu semerep. Jadi urang ayeuna butuh duit, jangan ada manehna. Maneh boga duit teu? Eueuh saboga. Kira aku tuh boga. Aslina. Nginjem we mah. Uing teu boga duit Min, hampura. Kumaha atuh nya? Nginjem pabaturan maneh? Baturan uing saha? Nasar. Nas Nasir. Nasir meureun. Tah eta. Tapi kamari uing geus nginjem. Pira aku kudu nginjem deui? Aing era ah. Ah, kieu we. Uing nginjem HP maneh jangan nelpon si Nasir. Kayak meh maneh nu dikira nginjemna. Sok we. Nginjem HP na teh? Ah engke kawok main. Gedeung we, gedeung. Engke pek geus beurang duitna, urang bagi dua. Maha. Eh. Sok lah. Dia nginjem HP na? Ya teh nomor maneh? Aya. Lumayan lah. Ugun, aya naon nelpon cenah? Halo bro. Halo Gun, aya naon? Ke di mana bro? Wah, urang apal ieu sora. Lain si Ugun nya? Ieu si Amin nya? Heeh, iya urang bro. Iya urang nginjem HP na si Ugun. Oh iya urang keur di Alfa. Uing apal, maneh rek nginjem di duitnya? Teu atuh bro. Hutang kamari ge can kabayar mah nya urang nginjem deui. Terus naon atuh? Jadi kieu bro. Mantan uing teh kamari teh kecelakaan, sukuna teu bisa merep. Jadi urang teh ayeuna rek ngado. Tapi masalahna urang teh teu boga duit. Maneh boga duit teu bro? Ari duit mah boga bro. Serius bro, maneh boga duit? Maneh butuh sabaraha? Ah, teu loba bro, ngan 200.000. Oh oke lah, engke teh ka imah geus uing balik di Alfa. Oke bro, engke urang kadinya nya nyokot duitna. Oke bro, siap. Penyeten naon, efek terek nginjem di duitnya. Yes, menang deui duit teh. Oke, urang bagi dua heuh. Heuh. Sabaraha? Uing 200 mana 100? Maknya pan tadi uing nginjemna 200. Heuh. Maneh 200, uing 100 gitu. Yes. Heeh bro, kieu hutang maneh nu tahun kamari nu ka aduh. Aing gue ngambil baju lah teu katuh beungeut. Aing era. Aing yang Wah tuh. Era tuh dah. Iya lah. Halo. Halo, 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 halo. Sok. Oh heeh. Aduh, mau gua aing teh. Oke lah, engke teang we geus balik uing di Alfa. Ah, lain gitu ya. Duh, gambaran aing. Kayak gambar yang ki. Maneh boga duit teu? Teu. Tuh, naon teh? Kan coba tuh kumaha. Kayak meh maneh nu anu anu. Heuh sok lah. Kayaknya apa na? Teu waka. Oh, kan eta. Ya mau wala tuh sih teh. Ka Badilo bae eta ka uing, ka uing. Mantan. Nya kitu kan. Ya, jadi kieu bro, mantan uing teh keur gering ya. Halo. Sok. Jadi kieu bro, mantan ini keur gering. Sukuna teh bisa beureum ya. Suku bisa beureum aya. Da uing kalau bisa beureum. Serius bro, mana boga duit? Ah, teu loba bro. Ngan 200.000. Tugon. Bos beureum ya, wa. Aja. Kayak orang bagi dua heuh. Heuh. Uing 200 100. Eh saling gitu. Sabaraha? Heuh gitu heuh. Sabarkan lah. Mah 200 100. Mana 200 uing uing 100. Uing teh. Aku lihatnya. Oh, gitu.